Motor saya tak ngalus gitu euy. Iya euy, motor teh nu kurang pikayang teh euy. Oh. Ah, heueuh euy. Henteu lamun ieu mah lamun henteu kirim, emang bisa mah. Kirim kirim itu motor masih kena ieu, masih kena sabaraha hargana mang? sok we eta mah enter kirim duit ka urang. Itu motor sabaraha hargana? Dina aplikasi naon sagarupa Itu motor sabaraha hargana? Itu urang tuh hayang pisan motor itu teh euy. Heeh. Naon? Henteu kirimkeun we. Tawa ente ka imah urang we. Motor sabaraha hargana itu? Heeh. Itu motor sabaraha hargana? Heeh, siap. Ente kirimkeun we. Itu motor sabaraha hargana itu? Isukan. Hah? Naon? Itu motor sabaraha hargana? Itu motor sabaraha hargana? Ih. Heeh. Ente kan bae ontekeun ku ojek atau naon atuh kumaha atuh? Itu motor alus urang hayang pisan motor kieu teh. Heeh. Eta imah urang nu ti heula teh geuning. Imah urang anu di Cibaligo teh nih. Itu motor itu sabaraha dijual moal? Hah? Piraku teh apa maneh imah urang anu kamari teh maneh nganterkeun paket geuning paket. Itu motor alus. Anu saha itu? Oh, siap atuh. Heeh. Alus itu motor. Gas kedeng. Urang hayang pisan itu. Siap nih kaneng naon sih? Itu motor hayang urang kitu teh. Teuing atuh motor sada aing teh ngagubuk motor. Sia masuk ganggu aing keur nelponan babaturan ngirim duit jadi barieueuh. Aduh. Serius pisan. Ini bagian mahalana.